Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa subscriber YouTube Mang Cecep Goro Bacep anu satia satuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca dongeng Bumela Nyanding Tresna bagian ka-16. Ieu yasana Bapak Tatang KS. Sataacan dipedari ya dongengna sakumaha biasa ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan anu tos satia satuhu manco ngomen oge ngalaik kana ieu dongeng-dongeng Mang Cecep Goro Bacep. Mudah-mudahan eta kasayan dibalas ku Gusti Anu Maha Suci. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Tos ayeuna mah di ulah ngemutan teuing kalepatan nu atos, ulah galider sieun dikaluarkeun, kadar bieu disek-sekan ku pundiang, ulah diangon nyeri hate, ongkohanan pundiang mah sok kitu adatna teh, harung gampung. Adatna neneng ari nu lepat mah kedah bae diseuselan, bibi mah teu aya panginten kana nyeri hate, margi kalepatan bibi teu taliti. Muhun eta mah kitu we. Nyimas Resminawati nutup carita anana tuluy ngaleos indit deui make Vespa nu maksudna arek ulin ka babaturanana. Kitu deui Neng Julaiha ka dapur rek nuluykeun deui pagaweanana. Harita waktu pasosore nu keur sumedang hade poena langit cekas bengras daya panghalang diwuwuh angin leutik ngadalingding katambah aya di patempatan dataran luhur tirisna hawa di Cianjur mah tong boroti peuting dalah ti beurang oge tiis. Nu matak harita Ibu Jenab ngalong dina teras bari nyerangkeun ka jalan nu teu lilabi musti sabada beres barang gawe teh nyamperkeun rumah lameh kadudunganana ge diuk dina kursi hoe bubuhan geus teu asa jeung jiga. Dupi nembe aya naon agan rupi nu nyeselan Nyi Julaiha eta babu goblok belegu galah mananti kebo samping kakara 2 kali make ke aspalan lamun teras kana hargana diduruk sakalian. Ya Allah sinjang 3 negeri teh agan dimustinah lumakun harenag. Samping 3 negeri kami mah handeueulna segede gunung maneh onaman geus taun-taun can pernah nyilakakeun barang kami. Ih nah atuh lalawara teuing ari Nyi Julaiha komo upami seueur padamelan. Dasar teh we si Julaiha mah ongkohanan di Bandunganan aku kami geus 3 poe ieu gaweana teh siga nu malaweung kawas nu kaedanan ku kabogoh. Ibu Jenab ngarenyu. Heuy agan mah sanes kaedanan panginten agan hoyong nikah panginten diemut-emut mah eleh keneh ku bibi leres oge tos nini-nini taralelewo deh kana padamelan. Komo itu dina sinjang aya aspalan teka tingali onaman bimustinah ngaheuheuy ngagogoreng Neng Julaiha. Dajeng saanyana maneh mah kapake ku kami tulaten pisan kana barang teh sakitu digawe di dieu geus ampir 8 tahun tacan pernah dirugikeun. Nah ari ku si Julaiha kakara oge 3 bulan geus nyieun peta picecebeun Ibu Jenab ngalembi mustinah. Atuh dipuji komo mani bekah liang irungna. Boga salaki kitu si Julaiha teh becan pernah tuh nyatanya kami mah. Ih ari agan pantes Nyi Julaiha sanggam juragan bade malaweung oge. Bibi mah sanes suudon. Ayeuna ku bibi diwartoskeun sot teh margi ngiring keheul
Selaras namanya Julaiha teh gaduh papacangan ka urang Cipayung. Malih tadi ka dieu pamenggetna nalika juragan angkat. Menicua bibi mah calik anegleng dina kursi. Tos kitu kerewuk Julaihana ngalah sangu sapiring mentung sareng serundeng. Bimustinah ngadoni tanpa bukti lantaran hayang kapake sorangan. Tuh paingan ari gablag gabogoh mah teu jauh tina sangkaan ngan eta we kumawani ngalaan dahareun di tukangan kami. Benernya si Julaiha goblok. Si Julaiha goblok pisan ari kitu mah. Eta lalakina pantaran kumaha kasep. Hei, kasep we ka stasiun agan batan kit banget garba irungna rebeh heug celetre panonna teh. Nah manis sanggam bibi oge matak pirujiteun. Dan eta meureun jelema boga mana bogohon oge si Julaihana bibi. Kan tenan we jalmi gaduh mah agan. Namung gaduhna gaduh celetre panon. Tukang ngedukan solokan gedengeun restoran Merdeka. Eta we deui agan abdi mah. Sebalna ku Julaiha teh nganggo nyarios kieu. Bodo boga dunungan kumat kitu mah. Papinteran we jeung urang lantaran dahareun geus kasing harepan ku dunungan mah. Di mana teuing milu ngadahar paling untung mun semur cocolan urutna. Bimustinah tuluy ngaboih ngagogoreng nu tanpa dosa hartina mah jijieunnan wungkul. Masya Allah nyaan bibi manehna ngomong kitu. Ibu Jenab tambah cuaeun bari mencrong banget Bimustinah. Ya Allah piraku teuing atuh agan bibi akon-akon diwartoskeun soteh bakat ngingku atos pusing mapagahan. Ana sarupa kitu mah lain antep-antepeun wajib diusirna. Ibu Jenab ngorejat maksudna rek nyarekan deui Neng Julaiha ngandas deui kana ceritaan anakna. Ulah remen dicarekan lantaran kahutangan budi ku bapana. Padahal Nyimas Resminawati mah akon-akon bakat mingku karunya sangkan ditarima digawekeun ku indungna geus kitu ge deui Ibu Jenab diukur tadi. Ari rek dibere tindakan ras deui kawati meuni omat-omatan ulah diteung-teuinganan dumeh bapana Julaiha baheula nulungan. Laras upami ngemut kana kasayan ramana teh mah namung tetep kalepatan aya di Julaiha. Cek bibi mah teu aya hubungan sareng ramana sarengna deui upami Julaiha awon talajakna teras-terasan nah bade diantep sakarepna bae ku juragan. Bimustinah ngagosok dunungan sangkan terus dununganana ngayakeun tindakan ka Neng Julaiha. Atuh komo we da kami oge boga pikiran moal hade diantep ngan waktu ayeuna aku kami pasti rek diperhatikeun heula tingkah lakuna. Ongkoh tadi geus beak-beak diomongan kayak di mana aya kajadian deui nu datangna ti manehna keneh. Lah di dinya mah baru kami ngayakeun tindakan. Ibu Jenab saolah-olah ngebrehkeun tinimbangan keur Neng Julaiha atuh leng bae Bimustinah ngahulang. Hatena ngarasa mentegeg lantaran pangaruhna teu asup. Dunungan teh bodo pisan. Keun si aku aing mah moal boleh diakalan. Loba ieu jalan keur nyingkahkeun mah tong disebut ngaran si Mustinah. Lamun teu bisa nyingkahkeun nu kitu patut. Gerendengna hate Bimustinah kaciri boga niat dolimna teh netelakeun sulit ati belang bayah. Tetep manehna mika ngewak ka Neng Julaiha padahal jenisna mah teu tuah teu dosa malah basa dicarekan tina urusan samping. Kaaspalan oge batina geus teretet boga sangkaan didoliman ku Bimustinah ngan bae teu ngebrehkeun sakwa sangka. Geus kitu mah leos bae Bimustinah ka tukang kabireungeuh ti lawang keneh oge Neng Julaiha keur ngajentul diuk dina kursi butut deukeut lawang ka dapur. Kituna teh bangun keur ngalamun gancang ku Bimustinah disampeurkeun. Ulah dianggo emutan nyai. Keun sing sabar. Digelandang sakitu-kitu bae mah kitu oge benduna teh juragan mah taralami. Bimustinah api-api ngupahan. Teu sawios-wios bibi mali sakedahna jalmi nu lepat mah kedah nampa panegor ti dunungan. Etang penyepet we supados janten perhatosan ka abdina. Walau Neng Julaiha bari ngarenghap pengunu eungap. Laras nyai diemot kadinya nama mung kanggo bibi sok ngiring nyeri hate teh asa kadiri sorangan
dapugo dinten teu oge bibi jeung Nyai sanasib pada bubujang mung eta kahoyong teh lepat tinggal lepat ulah papolotot teuing datos janten kebiasaan sipating jalmi kedah bae aya kalepatanana mustinah kawas nu heueuh milu mang nyerikeun padahal hatena mah mau puas yaktos kitu pisan bibi sadayana jalmi kedah aya kalepatan entong bujang urang dalah nabi oge sok rajeun aya lepatna ongkoh pikeun jalmi mah dina enggoning hirupna telanggeng cicing dina sae atanapi awon nu hartosna sok keuna ku awah gingsir ayeuna lumaku leres enjing pageto mah wallahu alam janten wajar kalepatanana jalmi kedah digeuing upami teu kitu tangtos kajongjonan jadina teu eta sadaya jalmi upami midamel kalepatan dina teu kapendakna ayeuna pasti awal akhir ebreh kalayan moal teu keuna nampi babendon Neng Julaiha nyaritana meni merenah bari teu welah imut padahal mun hade ngalenyepanana mah basana nu diucapkeun ku manehna teh ngagitik ka bimustinah sanes ku kitu bibi mah ngarasa helok sinjang kagungan juragan aya aspalan panyai nyesehanana sakitu apikna moal tina istrikaan mah kitu duka atuh bibi abdi oge ngaraos helok moal nya deui dina istrikaan aya aspalan margi bade prak dianggo oge dikosok heula malih nupang payuna di istrika teh rok heula kagungan yang wati eta mah tos kitu we milik abdi kedah nampi penyepret nyaan heran bibi mah nyai sarengna deui salami bibi di dieu tos bade 8 tahun teu acan pernah digelendeng ongkohanan bibi mah dina barang gawe sawios disebat leleda batan gurung gusuh bari cilaka numawi teu acan dipolototan acan bibi mah nyai bimustinah muji diri sorangan padahal manehna oge remen dicarekan ngan teu sakumaha teuing kawas Neng Julaiha bubuhan manehna geus nyaho kana adatna bakuna mah geus bandel waktu bimustinah ngobrol jeung Neng Julaiha teu lila ibu jenab narojol panonna ngadilaka Neng Julaiha netelakeun hatena masih keneh aya kakeuheul cing atuh pagawean teh ngabako bae bitina eueuh hartina dagang huntu oge kat cangkeul careham anggur pangmalikeun kaji sameter itu keur ngaganti taplak meja nyulamna mah keun bae ku wati mangga gan sawios ku abdi we bitinah mah bilih capeun Neng Julaiha hidang teu kungsi dititah kami mah lain nitah ka maneh barina oge nitah ka bitinah sanggeuk nitah maneh mah inggis tuluy elodan jeung ngongkohanan bisi murag di jalan heug ka aspalan deui kawas samping kami jeung buru-buru ka ditu bitinah mengpeung berang keneh ngan omat ulah tuluy nyimpang ka kabogoh ieu ka dieu cokot duitna ibu jenab bari ngadelekeun Neng Julaiha meuni siga kamaru sarta tuluy ka jero deui kusakituna we nya Nyai ari tos aya kalepatan sakali teh sesah bade dipercanten deui nu teu aya bentena sapertos halodo sataun lantis ku hujan sadinten tos diperdom sakali sok tuluy diperdompet bios bibi eta mah tos kitu kedahna bade kitu bade kieu ge teu langkung Neng Julaiha ngupahan sorangan sedang hate tetep teu genah nampapang jejeleh ti dunungan katambah ngadenge serina bimastinah kajudi ku Neng Julaiha sarua jeung mengpekan sungut bari jebi kasarna mah mupuas kantenan we Nyai jalmi mah kedah sabar ameh subur kudu boga rasa jama lila nyunyuhun samak deui bimustinah nyeleuketeuk bari terus ka jero nyamperkeun ka dununganana rek minta duitna keur meuli kaci sakumaha panitah dunungan sedeng Neng Julaiha teu kungsi ngomong deui lantaran bimustinah kaburu ngaleos anggur luk bae tungkul di barung Cipanon ngalimba ras inget kana nasib hirupna teu genah teuing ari jadi jelema sangsara turut teraluput tina panghina basa saumur-umur teu waleh ngagugulung kabingung wareg ku kanyerian komo deui keur Neng Julaiha dina kanyerianana
kudua kutilu mana geus teu indung teu bapa teu baraya-baraya acan rajin boga salaki sarua jeung henteu ceuk sompralna ukur akuan da bukti nama ninggalkeun jaba boga imah dieusian ku batur lah pendek nama mata koream nata anana dina urusan kaprihatinan Neng Julaiha waktu kiwari nu teu weleh netes semplek nincak semplak sagala aringgis sagala rempan tapi ngahulang nateh teka talanjuran gancang manehna ngorejat ditungtungan ku ngucapkeun istighfar sarta terus ka dapur guru birun seuneu nu maksudna rek masak deui nyadiakeun keur dahar sore kitu oge maneh taliti nakara da sieun aya kajadian nu teu dipiharap geus teu jadi birok deui teu dilalakina teu diawewena mun geus ngabogaan ceungceuman bebene hate teh teu weleh ngendat bae tepanggih sapoe oge karasana maneh asa sataun paribasana ti peuting kaimpikeun ti beurang kagundamkeun sudah kana sagala rupa hal da hate ti belat kasih manehna contona hiji jajaka nu cukup rupa jeung bandana katurug cukup kudunya hiji waktu gawena ukur ngalamun bangun nu jauh paninengan horeng nu boga hate ti belat ka hiji gadis teh tayalian pieunna Nyimas Resminawati demi katelahna teh Cep Ruslan harita sanggeus nyacapkeun lamunanana gerewek bae ngagagero bujangna katelah Bakir. Mang Bakir nu digegero oleh teu aya nembalan. Mang Bakir Cep Ruslan gegorowanana mani ngengkreng bari ngoloyong rek nempo bujangna di luar barang lol kana lawang kabeneran bujangna nu rojol meh bae diadu. Si badul Cep Ruslan ngaranyug. Di mana Asep? Naon di mana teh? Mohon sangan Asep bieu aya orai badul. Nu mawi Mang Purat pero ti pipir ka dieu. Den aya orai badul, tapi Mang Bakir kawas orai badul. Cep Ruslan ngabalieur hayang seuri. Asep mah baku ari tos ngareurewas teh. Kunaon ari Mang Bakir unggal digegero tara gancang nembalan teh? Torek. Sanes torek Mang Masep iya celina rada perlop ari Mang Bakir tas di mana tuh batur mah gegerewekan ti tadi rek barang titah oge maneh hararese nancelong bae pagawean teh siga nu murag bulu bitis teu geunah cicing di imah sanes ngancelong Mang Masep na tes di mana tuh wangsul ngador dasar jelema beureu ari ngancelong jeung ngador teh sarua kitu Cep Ruslan morongos bari ngadilak sanes ngador ketang tos ngali naon ngalihul ngali naon ngalihui mana aya nahuina sanes ngalina naon atuh ari lain ngalihui mah eta ngali sampo nu dipipir sanes ngalihui sanes ngali sampo Mang mah Asep ngali tanoh ngarabut sampo Mang Bakir ngaheureuyan hus dasar nu beureu pinter kana ngalukaliko omongan teh apunten we atuh Sep ganyol-ganyol tales ngora bade aya kepriogian naon Asep teh itu Kang Ramlan bade miwarang manggalekeun gedang sanggemna baruk tuang raka miwarang nah atuh sanes ti tadi Mang Bakir gura-giru ka jero anagok kalawang kamar horeng nurek nitah teh keur peureum atuh manehna ngarogo gancang mundur deui nyamperkeun ka Cep Ruslan. Nah Asep mah ari tos ngaeureyan ka kolot teh boro Mang gura-giru hawatos kanu pupunduteun geuning nuju kulem atuh jamak we Mang Bakir hitung-hitung gerak jalan batan kitu mah mencugan tanah ka nyeri-nyeri cangkeng Cep Ruslan ngeunah seuri padahal batin-batinna mah ngeri bogal ancek keur gering geus aya bulana bakuna gering pikir tayalian Den Ramlan kabungbulengan ku Neng Julaiha nu can nyahoeun kumaha nasib-nasibna mohon nya Sep demot-emot mah hawatos ningalan tuang raka salira janten alit kana barang tuang janten suda naon bae cenah Asep nu karaosna teh
Lah nu matak abi oge mang geus ngerasa teter ku Kang Ramlan mah di parios mah tos sababaraha kali ka dokter kitu deui ka kampung ongkoh-ongkoh bae kalawan ongkoh-ongkoh bae kalah kawawotan cek kasarna dukun lintuh penyakit mah tuh ari nu jadi lantaran mah basa bareto teh ka Bandung nya manehna teh aya hubungan jeung hiji gadis nu dianjerakan ku Kang Ramlan. Ari geus kitu awewena teh aya beja ti bujangna geus boga salaki geuning bareto kungsi dicaritakeun ka emang mung ka ama sareng ka ibu mah teu diwartoskeun. Oh panginten upami kitu mah ari panyanten teu damang biasa we ku penyawat ayeuna influenza tangtos we sanes landongeun dokter Asep kedahna ditambakeun kanu tiasa. Nah atuhnya nganggo diemutan sagala pira oge istri kawasanes pamegat kalayan kawas nu teu aya deui istri. Padahal di daerah urang ge teu sepi ku nu geulis teu kurang nu tandang paripaosna bade kanu kitu kanu kieu moal teu kengeng upami emang samodel tuang raka kagugan bebene direbut batur naong teuing ka kolong ngetak naon kiwin we nu bahenol nerkom nya cek urang kitu sate sedang batin-batin Kang Ramlan mah beda deui mang nu mawi atuh abongkeun jalmi nya juljel henteu sami Asep sanes bade ngintunkeun dag Mang Bakir nyarita nang ngadadak eureun bari panon ngareret ka Asep Ruslan kitu deui manehna silih reret siga nu kaget lantaran di jero kamar sadaya nu gegerendengan nyarita sarta Asep Ruslan teu loba omongan naon-naon katayek bae lempang rek ngintip nu gegerendengan reg palebah lawang kamar nu dipindingan ku hordeng ngarandaun tuluy ngalieu ka Mang Bakir tukangeunana horeng nu gegerendengan teh Den Ramlan. Engkang teh teu kinten cintana ka salira Neng mung bae bade ngadeuheus ka api sareng ka Ami ngaraos abot ngarumaoskeun sanes dadap sanes pacing sanes campaka kuduna kumaha ari salira Neng. Duh engkang kanggo abdi moal tiasa nyebatkeun mung saksina bumi sareng langit saupami abdi teu laksana ka engkang. Paripaosna sawios paeh janten siit batandae kanulian abdi teu kinten abotna Neng. Den Ramlan kadengena kudu ngarintip semu nu ngaharewos nyebut Neng tapi keur Asep Ruslan teu wani ngaganggu kitu deui Mang Bakir lantaran inggis rewaseun geus kitu kadenge deui ngaharewos. Neng ka bade naon Kang bedieu atuh calikna ulah nebihan har pan ieu abdi mah ngarendeng na ari nu dikalengkung Kang teh saha kitu engkang tetep atuh banget abdi. Jep Den Ramlan jempe deui katingali kudu ngintip leungeun Den Ramlan nyangkeh guguling bangun nu geget bangun nu pageuh kalemeng lalakon waktu paduduan diuk handapeun tangkal campaka kacipta bibir Neng Julaiha nu ipis jaba beureum bawati kudrat teh ngab. Den Ramlan tungkul bibirna ampir antel kana guguling nu keur ditatangkep tapi akhirna Den Ramlan ngagebag lantaran lain rek nyium pipi Neng Julaiha horeng guguling malah nepi ka murag rasana ngalesotkeun tanggeuyan punduk nu geulis. Astagfirullahaladzim cenah ngucapkeun istighfar bari ngarongkong nyokot guguling sok ditunda dina dadana bari ditangkep. Duh Neng Julaiha buah hate engkang teu kinten berhargana unggelan salira anu tos blak-blakan diebrehkeun kalayan ku engkang ditampi lahir batin yen salira cinta sajati sumpah disaksian bumi sareng langit kalayan janji setinggi langit hoyong silih belaan sapapait sama manis moal bade carogean lintang ka engkang namung buktosna ya Allah dedoh teuing jungjunan engkang nu geulis buktosna sumpah kalayan janji nu sakitu patrina nahabat digugurkeun ku nyalira hartosna jalir janji sulaya tina panyangka amis dipayunkeun tungtungna bet janten pait alahbatan jadam atanapi samiloto harita engkang ka Bandung deui nu maksadna hoyong nepangan bari sakantenan salira bade disuhunkeun
katuang rama rawuh katuang ibu namung di jalan keneh waktos engkang dina beca henteu lepat titinggalian yen salira kapendak nuju raos-raos dina sedan sareng hiji jajaka tur ngarendeng pisan calik di payun. Ku kituna batin engkang keukeuh maksa hoyong nepangan ka bumi barisakan tenan ngayakinkeun. Akhirna langkung Abdol mendak wartos ti bieu mah yen salira parantos nikah. Duh Neng Julaiha, upami engkang tos ngalaman disambar ku gelap teh mah teu benten ti kitu nguping wartos ti bieu mah dugi karaga engkang asa melesat ngawang-ngawang rag-rag deui ka bumi janten ancur teu aya bangkarak-bangkarakna acan bakat mingku hareuneg raskana sumpah kalayan janji salira ku anjeun. Raskana sumpah kalayan janji salira ku anjeun. Namung rumaos kitu engkang moal suda naneda ka Gusti Nu Maha Suci. Mugi-mugi salira diawetkeun jodona kalayan dipaparin taufik hidayah. Oge sakumaha janji sareng sumpah nu tos nyata gagal. Ulah matak janten hal-hal nu teu dipikapalai ku salira. Disagadeungeunana ti eta mungguh batin engkang tetep bade ngangken yen salira didamel pujaning ati siang kalawan wengi geulis kitu gerendengna hate Den Ramlan anu teu boleh tibelat manteng kaning Julaiha nu akhirna ditungtungan ku rumenghap narik napas panjang di barung Cipanona nyalangkrung. Sawatara menit disantas Den Ramlan ngagerendeng kitu Asep Ruslan jeung Mang Bakir setengah asa digebah ku ngagurutakna Ibu Ramana sarumping. Kayalian milari tambah pikeun ngubaran Den Ramlan sedang Asep Ruslan leos ka dapur ari Mang Bakir ngajanteng di lawang. Kunaon ari sampean siga nu tas barang gawe berat beda renghapna Ki Bakir ramana Den Ramlan nu katelah mamawi lastra tumaros bari mencerong beungeut Mang Bakir. Sumuhun mama eta nembe naon mamawi lastra ke situ maros bari ngaitkeun tetekan kana kapstok. Eta wungkul ngali sampo manawi Mang Bakir tungkul siga nu era. Ngali sampo anu mana? Dipipir belah mana? Anu mana? Sabaraha tangkal dikamanakeun mamawi lastra sasawuranana manin naragteg nepi ka Mang Bakir ngahulang siga nu kasima. Cik atuh mamana ari nyarios teh mani nyeepkeun batur naragteg kawas bedi lebren. Ki Bakir oge kuat ngahulang ngadadak jantungeun garwana mamawi lastra nyempad bari mesem. Dibawa ngomong sakitu oge nepi ka tuluy ngahulang komo lamun dipariksa di pengadilan ngayok-yok sawan atuh da mama Mang Bakir alangah elengeh. Ari Ruslan kamana Ki Bakir? Ieu abdi mah Ibu. Asep Ruslan kesit nyamperkeun. Teu sare bae Ramlan. Duka atuh Ibu, mergi teu ditinggal. Rupina mah kulem mergi jempe bae. Dupi Ibu sareng ama mulih ti mana? Harek kapantas nyiar ubar pikeun lancok maneh. Nyata ti mama ajengan gentur. Moal hade lancok maneh diantep bae. Ibu mah nyacapkeun kapanasaran neangan akal tarekah mela anu jadi anak kadar nu mastikeunana mah anging pangeran. Nuhun sia teh kumaha atuh nya Bu? Di Bandunganana ku abdi rai dinten asa mingkin tambih lamunanana. Upami kitu mah teu lebar ka salira teu hawatos ka sepuh. Asep Ruslan luk tungkul deui mangsedihkeun ku ayana nu jadi lanceuk gering alang layung. Heueuh da nya atuh Rus teu nyaa ka indung bapa lancok maneh mah. Sanggem ibuna kalawan teu kungsi nampi caritaan ti Asep Ruslan anjeunna teras ka kamar nyamperkeun Den Ramlan kasampak keur ngaringkuk di sisimbut siga nu tiris pek ibuna calik sisi ranjang. Lan cenah sorana rada ngaharewos lantaran bisi reuwaseun bari badana dirampa. Den Ramlan ngulisik malik nyah bentan neuteup ka ibuna. Oh gening Ibu tos mulih ka mana ari ama?
Waktos na kabujang sa pamirsa. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.